Putra kaum dangu, wilujeng tepang dangu sang acara matu kedonging enteng pang beberapa mana. Anu mana Mang Jaya, ayuna baden raskin hanca dongeng nuka tunda kamari carios nyambung juduna hayam benghar. Ia dongeng karangan kileksa tekarawas inantos nincak bagian kasapulu. Mangatu para mitra wilujeng adamukeun mugi acara katampi kalain kabingahan carios nyambung juduna hayang beunghar karangan Ki Leuksa dina bagian kasapuluh. Kajadian nyata ayat imah Nabi Iting. Harita kurunyung ayah hiji awewe geus kolot nyamperkeun ka imah Bi Iting. Para wargi anu mulia sareng ka dapur terus ngajanteng deket Bi Iting anu keur nutu melong siga nu panasaran pok nanya. Keur nutu naon Bi Iting meni jongjon kitu? Cenah turet Bi Iting ngagig ka gigir. Barang bere aya nu nangtung bari melong nutuna eureun. Terima oma ieu keur nutuan gaplek. Rek diawung keur marabarudak, na bade ka mana atuh bade naon mah? Acara leuwas teuing ieu teh. Biting reuwas bisi aya beja nu teu hade keur dirina. Ah, ulin we atuh bibi di imah teh teu aya pagawean keur naon barudak meni rame kitu. Teh nu ngasuh naon bibi? Cek mah omah bari eulegeug hayang nempok ka jero imah dina jandela. Nah, dasar barudak pagawean ribut jeung careuri kitu we atuh geuning tah. Daya pisan robah nama di ganeng jeng hariwang matak jengkel jeng matak gering kena awak munain anak sorangan malah dibubura cik biiting nemrakin isi hatena nu memang jengkel ku anak ulah kitu bibi anakna ari seger putra mah dak itu karasana risi jeng riweuh keur buraina matak jengkel matak pantas pisan namun pamarentah ngayakeun aturan kula warga berencana. Maksudna mah sangkan ulah aya kajadian jiga kieu, sangkan indungna sehat anakna kaurus. Pake jeung daharna kacumponan, pendidikanna kaperhatikeun. Sabab aingan saeutik mah moal kabur teuing siga nu loba, watasna cukup dua lalaki jeung awewe geus sarua bae. Rek duanan awewe, rek duanan lalaki teu jadi urusan, nu penting mah anak dijujurkeun. Kakitu cek aturan teh bibi. Cik mah omah para mitra meni capetang manih namah canggila miu kumpulan di desa menang beja menaan kabe hari biiting temilu lantaran riwa ku anak jeng kabur mikiran salaki atuh teka nyahon tenyahon nyama kuring lah terus kungsi ngadengnya kan hal etate malah mah tidur lagi kungsi air ngajak nancan ditarima dacang kaharti pisan atuh naku maha atuh tete emak biiting jadi panasaran haya genyahon. Hampura bibi mate pohoan teu bisa nerangkeun leuwih jelas dalamun bibi datang mah basa kumpulan meureun moal kudu nanyakeun deui. Sabab harita dibere katerangan anu jelas pisan. Tapi najan kitu oge lamun bibi aya kahayang mah buru-buru we tepungan ibu bulan. Garwana Pak RK. Anjeunna jadi petugas di lembur ieu tah didinya katerangan lengkep mah. Syukur lamun bibi hayang asup kula warga berencana memang kudu kitu. Anak lima ulah ditambahan deui urus resing bener-bener. Watesan ayeuna mah ngarah ka urus anu geus aya. Ulah jiga ayeuna sabab urang ngajuru deui matangtu kana ripuhna. Biaya namahan, uruseun namahan. Sedengkeun penghasilan salaki teu namahan, pan matak beurat teh. Mah omah beuki capetan. Panon melong ka Bi Iting bari pepeta Bi Iting ungut-ungutan manehna ngarti kana beja ti mah omah. Nuhun mah, nuhun pisan kana pepelingna keun ke marek nepungan ka ibu RK. Da kuring hayang asup kabe dan nya atuh mah. Penghasilan salaki teh teu salilana namahan komo salaki kuring mah boro-boro namahan malah kalah ka leungit ayeuna teh. Leungit. Asa teu pupuguh na aya naon leungit teh atuh jeung. Jelema teh mah penghasilanna. Keun mah urang aral bibi da geus kitu kanyataanna.
salaki kitu sing sabar aya salaki kitu mah sing sabar we anak geulai sing tawaka geus bongan urang ari nariwoso teh dangke mah geus ngala teh moal burung nalangka urang cek mah omah jaria pisan ngomongna teu karasaeun yen manehna ngaganggu kana pagawean bi Iting nutuh teu anggeus-anggeus nya bener mah ari nariwoso teh keur laleutik dangke mah duka teuing. Nalang soteh mun keur leutik mah hade atikan dari teu kaurus mah kumaha atuh. Komo kuring mah ayeuna estu keur nalang sapisan teh sempek ngincak semplak. Kitu salah kieu lain sababoga salah kieu nangkur ngaranna Wungkul. Tara daek usaha, tara daek ngurus budak. Mun digeungeureuhkeun sok kalah kamuncaran ari digetrik-getrik sok kalah ngaharangan. Matak bingung jeung beak harepan mah ayeuna ge leungit. Leungit jelemana geus di kamari teh balik-balik ka imah. Iting sakalian bebeja kama omah yen manehanana geus riweuh bener-bener atuh mah omah teh meninga hulem watireun ka Bi Iting anu memang kanyahoan ku manehna hirup teh balangsak pisan. Wayahna we bibi sing sabar sakitu mah bawa teuing ieu teh hiji gogoda pikeun yang hareupan kasenahan sabab ceuk omong kolot oge samang-samang sahiji jalma rek mangis senang sok diuji heula ku katunggaraan. Mun urang lulus tina eta cobaan tinangtu bakal pinangin jeung kasenangan. Tah kitu cikolot ge bibi, sugan we bibi ge kitu. Ayeuna lara balangsak sugan kemah aya unakna, ulah ngan kieu bae. Atuh perkara salaki nu leungit ulah dipikas sedih, bawa teuing keur usaha. Bawa teuing keur nenan pakasabahan keur nyumponan pangabutuh urang. Tah kitu cik mah omah ngabeberaha teh Bi Iting sangkan teu ngulut teuing. Tapi karena hati Bi Iting teu asup, lantaran tetep karasana sedih jeung peurih. Harapan kuring kitu mah, tapi da ieu mah jalanna geus goreng, lantaran teu puguh leosna lain ini tisa ini tinitna. Nah kumaha kitu punung atawa kumaha asa teu kaharti teuing? Mah omah beuki teu ngartieun panon melong ka Bi Iting. Bener mah punung Kang Kamin teh. Samalah mah Bicita init ku inung kuring sabab tas pasea heula di pawon. Bi Iting bebeja terus terang lantaran hal eta jadi pambaluh kana hate. Mun teu dibejakeun ka batur kalah namahan beurat. Atuh ayeuna mah teu asa-asa deui lantaran asa boga keur pakukumaha keur ngabudalkeun peusi hate. Oh, jadi kitu na kumaha mimitina jeung naon sababna bet bisa kitu. Mah omah colohok teu ngarti kana mimitina. Ari kana kalakuan Mang Kamin mah Mak Omah teh geus apalin ngan kana lalakon pasea jeung Mitoha mah teu nyaholeun numatak meuni kaget barang ngajeung kitu teh. Kieu Mak Omah kamari teh isuk-isuk inung kuring datang ka dieu panyana mah rek ngirim beas we jiga biasana. Tapi kabuktianna mah kalah kanyarekan Kang Kamin. Nu akhirna salaki kuring ditunung atuh harita keneh Kang Kamin ini nya nepi ka ayeuna can balik-balik. Kuring teh susah sabab keur sangsara balangsak salaki ge kalah ka eueuh. Atuh beuki beurat we mah teu aya pamuntangan. Cek Bi Iting bari ngalimak. Hatena karasa nyeri jeung peurih asa hirupang sia-sia. Jadeun teuing bibi. Kade sing kuat nahan parasaan. Sing lulus tina nyaharupan cocoba sabab eta teh gogoda. Pikeun muji kakuatan hati jeung batin Bi Iting. Omat, omongan mah ieu teh ulah digigi. Sabab bisi jadi mamala ka urangna. Oge ulah amok ka indung. Da matak itu ge meureun nyaah ka anak jeung incu. Pokona mah sing sabar tawakal. Urang aral subaha dina ngalakonan dodoja. Keun sugan. Jaga mah senang. Jalana mah kumaha bae ngan mah panasaran. Naha ngomong naon atuh ka mah ieu teh bibi? Cik mah omah daria pisan nyaan watireun ka Bi Iting ngutungara. Kuring mah teu bisa naon-naon, da indung mah terus ngaleos. Ari salaki Bi Iting kumaha ngomongna da meureun emal ari narima perlakuan kitu mah sahanteuna da lalaki. Omah nanya deui. Teu mah naon-naon mah pan indung kuring teh terus ngaleos jadi nu dicarekana teh. Teu dibere waktu keur ngalawan atawa ngabela diri. Tah kulantaran kitu harita keneh ge salaki kuring ini. Mah omah ngahuleng manehna beuki watireun ka Bi Iting. Nuhirupna kalah kabuki balangsak estu katurung katutuh kasedihna. Akhirna pok deui menanya leuleuna keur panon semucayan. Kumaha tuh lamun geus kieu bibi? Numawi kuring kakida bingungna.
Nah aku dukumaha atuh tah da ngukeun ku maomah. Anak kuring gawena parasea parebut ka heureunya. Jeung parebut dahareun komo mun waktu daharna sok ganeun. Diiting ngareret kana jendela hayang nempo anakna nu di jero imah. Aduh nyateuing bibi, sok atuh bantuan atuh nu tugas rekna ku kuring. Teu karasa lah bet diganggu ku mah. Mun teu mah geus angeus meureun cing ngajakeun, baluna hiji deui. Mun geus angeus urang asakan karunya ka barudak. Sok atuh mah bantuan nangan seutik deui. Dur narutuan gaplek dijeun tipung sangkan bisa jadi awung. Maomah karunyaeun pisan ka biiting, utamana mah ka anak-anakna nu harita garande. Malah aya nu ceurik bari emak-emaan mata kuatir. Bari nutut téh maomah janji ka biiting yen engke parang beiting yen engke pas sore. Rek mere pare sageugeus keur daharna barudak. Lantaran biiting geus beweja teu boga keur saor keur sore. Keur dahar sore. Atuh meni atoheun biiting can dibere geus asa sibuh beuteungna. Akhirna para mitra nu tugaplek téh beres. Maomah balik ka imahna sedengkeun biiting mangolah tipung gaplek di pawon. Kemali reka anakna nu reang ngaromong campur jeung anu ceurik meni ganeng. Sedeng awug asah barudak diparap. Atuh jempe nu kadenge sora nu nyapek kungkul. Biiting ngabandungan anakna nu ngariung limaan bari ngubarek imahna. Wacap kene isuk Nabi Iting tetep aya dina katunggalaan anakna nu lima mata kuatir jeung mata malam. Lantaran daharna teu cukup ngan ukur manis tabalapar hungkul. Tibadang ingit mang kamin ma iwat geus tara nempo deui ka imah Bi Iting. Bi Iting teranincak ka imah indungna sabab aya hiji lalangse ipis anu jadi panghalang. Nu hese ngabuktikeunana. Lantaran ayana dina hate masing-masing akibat dina pabentar paha. Harita kira-kira pukul 8 isuk-isuk biitingnya boga kene sangu sesa kamari. Sambil dihanyutin sarta demina dibagi-bagi ke sararea. Terus dalahar ngariung anak nanu lima menirecok barang dahar. Upang letik nadiuk digiren biiting, sora piring nuri aduk jeng senok. Menitrong terang di temaku sora ceklak jigang dihajakin maklum baru dapir. Memen, ulah ceklak dahar teatuh mewah ciga kuda. Cik mimin. Adina nu panengah kitu nabari noel kana pingping. Tapi dasar kudu rame si Memen ngalawan manik noel bari moloto. Kanan teuing, aya tu da moal matak naon-naon. Cenah kitu nabari nyomot hancengan lanceukna. Ambli wakeun camuye-camuye dicapek puguh we. Ngiringin keuleun panon moloto tak keungeun si Memen. Si Memen ditepak. Naon teh kitu atuh? Maneh aku dicikin, kok poten ngope pangwaya jika lengan palit, dasar budak berawang, bengas ya. Nyimimin kehelen. Panon molotot tumtungna dua nana silih koe. Silih cakar, silih tepak, cul samu tadi palire, beker kitu budaknu. Sejena milu deh ngaromong bari silih siku jeng nudeke. Pubuh para mitra diiting kehelen, najanya ah jeng watir ke anak oge ari nempok balangor jeng bandal mat. Teburung bijil amarahna, haok nyarekan anu-kanukur dalahar bari tipe polot. Ya ambe, siapa penyit? Nah, mereka bina-bina tuh, gak tunya, gak ganggu teh. Meriwani sahulur, nuje beraung sarwana, salah kama waktu bener. Cari tinggal, teh ulah gana yang ulah pasir, bari na oge. Cik bijitin, bari molotot ke anak dan opat. Hari nubung suma hep-hep bijil nana. Masih memen belum mak, sang batu dicomotan. Bunuh kebagian saeutik dari cokotan ku si Eta. Si Ubun dirawuh tuh ku si Memen sanguna. Mimin harita para mitra sadaya nyarita. Bari plak-plak dari nampiling adina. Atu ngalawan dari si Memen tungtunga jika pasea jika tadi. Sugan kulit takolan si Bapak nyetunya. Majaran awuk siya. Mau diberi nyatu si Aibarang hormat. Bila-bila tuh ingka indung tenya. Nyokan wa salilana. Satu lanjut memantangul. Malah ke bapak si Ate meni namreng pisan bergomtenya. Diiting meni burial bunceli. Ambek ke anak-anaknya. Tapi si Nenen ukurannya rengek kop ana gelas cai ente. Tapi lengen alesang urut minyak tina lauk asin. Ari si kuna kadupa ku adina blok cai ente bahe kana hancengan si Ubun. Nung budak pikir beki ganeng we di dapur ke. Astagfirullahaladzim, nah, ari si Ate kami adina teh Memen. Aing teh kudu kumaha atuh na, teu gableng-gableng pikiran si Ate nya. Sanggup ngasak hitung-hitungna, eueuh deui, kami adina teh, atuh aing teh mesti.
Niiting para mitra sosoak bakat ku amak. Si panon remai tekatahan amak jeng sedih. Nalangsa kabina-bina soak ku anak nu balangur. Ari si memengan ukur ngareret ka indung terus melong kana ancengan adina pok momong. Mulai banyur ceng tema, kuyan sekalian ngerasa anjing angin. Memanik mongken ke uing. Cina barikop kana piring alas adina nubes ka banyur teak. Tapi kaburu disentak ku indungnya. Memen? Siapa kudu di dia diuk na jing he? Yok deket-deket mali dia. Tuna sanggup si umun, kenulah diganggu. Sok manis hadir. Namun tenurus jadi balai dong kuain ku coet na. Piti ngamang-ngamang coet. Nuaya sama guang na. Panon molotot kasih memen. Puguhai menimurungkut hari kitu mah. Sirenen kop kana alas na terus ngangtung. Maksi narek pindah ka deket indung na. Narah tengah ganggu ka batur. Tapi dasar budak baung ngaliwat hante. Lainnya, kasih siriungan ia makal ke tengah lengkah panjang maksudnya mengarah tencak alas dulurna. Panon tenempok nak kehalangan kupiring, nudi kekewal kedua lengin, keduk sukunan ajong teko, blok. Cai bahe ka indungna atu meninggal guru bumbi iti, kehejeng kemes kasih memen kalayan teh sadar, lengin para mitra. Harita teh, nengelengin si memen anukurnya ke piring di usiku samu, blok. Kuprak diri murag. Samunung kali seletik tamprok tenu nyesak. Ning si memen curi. Ampun, mak. Ampun, mak. Ampun, mak. Cenah gek biu kecerik bari ngagin bibisik. Si panon juuk benget nabel. Kasia, katerinan bapak maneh teh. Batal jeng baung kami bina teling. Kaya banding nanya, mak siah mantok lewe. Puas, ya. Tengah kanan kejo oge, dabongan tergong. Kejo man seletik dari teh, hayo dipicun. Ngarasan ka inyong sakyo ribon ha? Bangas ya! Kamu cerik di sini banyol sekalian ku aing. Diiting si gate sadar amak pisana kasih mamen. Do memang budak na baong sedeng kenyiminin ngan ukur colohok. Panon cayan si gan watirin ka adina ngajan baong kie kie kitu-kitu teing makarunya. Hari si ubun nu tadi cerik ngadak-ngadak cempe melong kasih memen ukur dicarekan ku indung. Dina kayaan kita para mitra pantau dapur ada nombor terokan kadengi bekitari. Sabab terburu-buru dibuka. Hari diiting kalah colokok amarah canler kasemah tepati mirosea. Asawilah terang-terang asaw. Para mitra nung ketokan pantau imah di iting teh. Iting? Iting? Kunaon ieu teh meuli laribut kieu? Cek muti luar bari tetap ngetrokan pantau jeuk barudak jempe. Sigan sieun ku ninina di iting pop nyarita ka anakna. Ieu buka keuleuh pantau antulakna. Cenah bari ngareret ka nyimimin nu cikal. Nu dicitah teu talang kecul hancengan terus harita muruk kana pantau. Rotak perai muka panto sup kajero koreng mak iwat anu gesa beberapa kali ngetrokan panto. Kakara harita bisa kajero panon melong ka incuna numariung hatena deg-degan. Gini emak, mana calik emak? Cik biiting rada rewas. Sabab biakir nyarekan anakna anak jebul mak iwat. Kami aja datang kasih terek nempoman yang jeng baru dah. Tak kena ngawon kita meningariung jeng gai kadengena meniribut. Ya lu para sia, aku naon atuh barudak teh. Mak Iot melong ka anakna, terus ka incuna dipapai hiji-hiji si Danu hayang siri. Terus dibere dahar pugu uma tapi kalah ka para sia. Mak atuh calik mah, ulah ngadeg bae di lawang. Cik biiting bari ngusap beung. Hatena deg-degan keneh ti jantung ratung sesa amarah ngagolak keneh dina dadana. Tapi sabisa-bisa dipepes ku hate para mitra. Di lelemu ku pikiran. Dipepes namanya. Arima iot para mitra hal kerek jika nu ngarasa aneh memeh diuk teh melom heula ka incunan mariung kene. Malah si ubun mameni eurih-eurihun da tadi tas ceurih kitu deui si memen anu balowong
Geus kitu mah geuk mah iya. Nah, tuh Bro Mitra lompat ya, gek. Duh. Nah, kelepas Bro Mitra sana sedek gek atuh Bro Mitra. Gek mah iya diuk pok nyarita deui ka di iting. Ya sati ieu lagi kita ka mana ari si Kamin? Mah iya tayangnya ho kalayan jelas na ka mana Kang Mang Kamin mesanya na. Apa nanti kamar ini tuh ayah-ayah balik mah dati saprak di omongan kumate terus ini. Sata nepi kaina tuh balik-balik, buka ke mana? Kuring itu nyaho, lantaran itu tuh cerita, tuh beja ke mana-mana. Ya babi iting tegas, tapi hatena ngalak ketai lantaran inget kasalakin. Nugis ini gara-gara di pasiaan ku inung. Di iting ngerasa melang, disi salakin aluluasan, disi tega karena diri alakan bea karepan. Oh, jadi nyanya syukur atuh ari ieu mah. Mending kitu marah ti loba pikiranna. Sabab kedengaran naon salah kitu patut diampihan bari oge. Mending oge nya ngadimi sajeun loba kene. Mani mana jana? Ye. Geus semoga anak lima ge mah burung payu deui ka lalaki sajeun. Cek mah ieu pinggan atuh ngadenge Mang Kamin ini. Hatena ngarasa puas tapi sabalikna ari diiting beuki dieu kalah ka beuki sedih. Lantaran geus karasa ripuhna ditinggalkeun ku salaki. Ari diserahkeun mah beda deui urusanana, tapi da ayeuna mah teu puguh. Kitu lain kieu lain barang ngadenge omongan indungna hatena ngalenyap pok nen mah. Mah saya mah ulah kitu-kitu teuing nya di ostes sabab burung palung oge. Bodo oge lo oge Kang Kamin teh masih kene kasebut salaki kuring. Mah teu geus nyarios kitu bener mah bener we tapi ulah kasida teuing mah. Mah iwat molotot untuna kekerot teu panuju kana omongan anakna. Mutetela teluyu jeung kahayang sakedapan mah iot molokok ka diiting siga nu keur ngadu pangabaran lila-lila pok omong deui. Iting? Nah, maneh bae ngomong kitu. Bogoh keneh kitu. Sanes urusan bogoh teu nak mah, tapi carana nyarios teh ulah kitu. Apa ngade goreng burung palung oge Kang Kamin teh salaki abdi. Nu can tantu bakal goreng saumurna jeung deui apan. Masih keneh sah jadi salaki abdi. Jangan asa awon we kasabatna upami emaknya rios dugi ka kitu teh. Jadi benung keneh mah mangga we da abdi ge moal ngahalangan. Tapi ulah kitu-kitu teuing sabab abdi ge milu teu geuna hate. Cek diiting meuli capetan. Basana rada lemes tapi kadengena kumaha iot tabah ngahudangkeun amarah. Sabab kahayang manehna sasatu diluyuan ku anakna padahal mah. Bisana aya kajadian kitu apan ngabelaan anak jeung jadi incuna. Kenapa belian teuing jeung teh sajing? Kami mah lain keuleuh ka jelemana, tapi keuleuh jeung teu resep kana kalakuan anak. Coba aku bareng pikir. Kuanya geus boga anak lima masih geus bubudakeun. Narik iraha mangi kamajuan anak. Datana gak kaburu beak umur kaburu kolot, anak gak ada manten. Moal kaurus tamtu kareupna bakal leuwih sangsara. Teu aya geus teu kuat marabat anak jeung pamajikan mah ukur ngandalkeun pamere kolot. Kudu usaha lalaki mah, lain bet ngalamun we gawe teh. Sebab anak pawajikan teh kudu di paraban. Pilah ku anak di paraban hukut ona mana? Apaan hukut ge? Apaan kudu di paraban ke jo anak teh? Dipakean, diurus. Diuruskeun kasehatanna, sakolana, ari ieu sagala teu metu. Dasar jelema kuuleun. Muka hartos nang upami leres-leres mamah ngewa. Kada kalakuan anak. Nah, tuh bumi kan nyarios kitu, nah tuh aya deui basa nu langkung sae. Dagun minta wae papisah ke kuring teh. Diiting rada nyeuneu teu panuju kana omongan indungna nu memang matak nyeri kana hate. Naon sia Iting? Di sawe ngomong teh. Nyanya hoanan ngaluluburan kolot. Pokona mah ieu. Namun maneh hayang pinangi jeung kasenangan ku dulur kana omongan emak. Menta diserahkeun ka si Kamin. Ulah kapalang. Ka ieu mah. Maneh geus geus kitu dieu. Jadi kesempatan anu hade bebe ya kalau bebe yang si Kamin ninggalkeun imah kitu. Ninggalkeun tanggung jawab salaku siji salaki. Nu boga kawajiban pikeun maraban ka pamajikan jeung ka anakna. Tah ku cara kitu babari. Bisa mental diserahkeun sabab si Kamin moal aya pamulyana kitu. Tah kitu Iting. Kudu digugu ku maneh. Mun teu ngagugu ka ieu hati mah teu ngahargaan ka kolot ya teh. Hikma iot beuki tegas nyeritana. Tetep dina pamadeganana para mitra sadaya. Teu beunang dionget-onget tapi diiting oge teu kagoda manehna kuat nyekel pamadegan. Tiba bari ka pangaruhan sabab inget kana papatah ti mah omah yen ieu teh hiji kagoda.
sanes ngaluhuran ka sepuh mah abdi teh nanging aya keneh harepan we anu sajena. Lain ngan papisah wungkul leres ari notos kalangkung mah. Salaki abdi teh kitu tapi moga-moga we ka payun mah moal sing aya parobahan. Sing aya elingna da moal kitu wae meureun Kang Kaming teh. Mane mangarep-arep kalangkang heulang. Nungguan nu campung karuhan. Ibaya memikina naon-naon oge moal ujug-ujug beragrag ti langit. Mun aya nang kedua jeung aya ka daek, teh kiraha aya kamajuan anak. Sababna naon-naon oge ari teu daek melak mah moal mamat panen. Kitu deui si Kamin. Lamun kedua mah moal aya kamajuan. Cek mah ieu teh leh nyarita. Sigana teh hayang meunang wae salilana nu jadi anak kudu tunduk ka manehna. Di itu nya teu ngomong deui ngarasa taat ku pamadegat indungna. Anu tetep paduh dina nyekal tujuan. Sigana keukeuh hayang misahkeun nu jadi anak sangkan rumah tangana pegat. Dina kaayaan kitu barudak anu tadi. Tas para sia teh ngadak-ngadak akur deui tuluy parindah ka tengah imah. Tuluan ngin ngaganggu ka kolot anu keur silih tempa. Ini min mangku anu bungsu adina nu tilu ngabring ka tengah imah lalumpatan. Dina palupuh meni brubreng terus aruin teu malire ka indungna. Cing pikir sakali deui cing. Ulah eleh teuing ku salaki atuh maneh teh. Sabab kudu boga harga diri, maneh teh kudu ku kami teh diurus teu lembut. Dipiara ti bubudak diwarah jeung dididik kana sanga rupa pangabisa. Pira ku ayeuna rek daek kitu wae di kitu-kitu ku salaki. Mikir atuh, sing karunya ka kolot. Nu geus hese capek ngurus maneh teu lembut. Kami mah lain hayang dipulang tarima ku harta bana. Tapi hayang nempo anak senang. Sedih, mun nempo anak di kitu-kitu ku anak deungeun teh teu suka, teu sudih. Mak iot nyarita deui tetep dina pamadeganana. Sedang diiting teu buru-buru nemalan, manehna bingung ka bina-bina. Ka inung ka hayang mah ulah ngajaheutkeun kana hatena. Ka salaki inung ari ngalawan ka bina-bina teuing mah. Nya ge sok nyarekan atawa ngageleneng. Datara ari nepi ka minta diserahkeun teu pupuguh mah, ari ayeuna gogoda datangna ti inung sorang. Nah, sia kala kalah hulung. Teu kadenge omongan mah. Sanes teu ka kuping mah, nanging teu ka hartos we sareng matak bingung. Da puguh teu luyu sareng besi hate abdi, teu akur jeung tujuan. Kalau mana nu teu luyu jeung teu akur jeung ngajing? Tak wah maksud jeung tujuan mana sanyana? Tara sapisan sareng ku salaki. Mah iwat melotot para mitra beungeutna deuneuk asa dihina ku nu jadi anak. Sanes ditu mah dari di sangsara ku salaki mah abdi ge alim. Tapi carana we ulah kitu sabab geus teh kasar teuing mah. Kang tuwe batuin bakal leuwih sangsara mun cara kitu mah eta teh. Santan tu bakal laksana sakumaha nu dipikahayang. Cik diiting rada ngageter sorana sabab ayeuna mah amarah timbul keuheul ka indung anu keukeuh bae. Harita teh kudu nyerahkeun atawa tempat kudu menta diserahkeun kana jadi salaki. Atuh mah iot oge beuki jengkeleun tapi ayeuna mah teu buru-buru ngomongna ukur melong salila-lila. Ngan yakin sorot panona si dan cece. Keur silih pelong bari ngumbar ka keuheul ka dengeng ngagubrag di tengah imah. Disusul ku nu ngajerit mata kuatir sorana tarik asa ngajeleukit kana ceuli tembus kana jajantung. Ma! Tulung mah dulu, ma! Cenah beuki lila beuki alon les jempe jerit anu sejena. Ngajerit horeng nyimin. Ma! Kunaon si Memel, ma! Ma si Memel, ma! Sorana leuwih tarik batan tadi ubuh diiting jeung Mak Iwat rada tingrarenyak. Dibuat kajero imah kadenge soran ulah lumpat dan dina palupu. Barudak anu sejen carerik mireang kaayaan mata kabur baranggok ka tengah imah. Diiting meninggal nyap lantaran empo si Memen anak anu panengah geus ngalempreng teu balak aya. Kunaon eta dikumahakeun si Memen teh?
Iting nanya kasih cikal bari ngarabu si nenek. Anu geus leuleus daya daya. Malah peureun siga maji. Harita teh para mitra. Mimiming teu nemalan kalah ngading dieu ceuri. Siga nu kana nyerian reuwas jeung sieun. Amin. Amin kunaon udah? Kunaon kita kunaon? Iting ngagulang gaper si nenek nu geus leuleus daya tanaga. Malah panon peureum atuh punggung di Iting meni ngalenyap reuwas. Terus anaknya digugulung bari dicengcerikan ditanya sababara kali. Tapi tetap tuh bisa nemalan. Aduh deng, kau biting cerik bari nangkep anak. Aduh, mah ya tulung kunaon anak kuring, mah. Kunaon anak kuring, ya si nenek, kan? Kenapa nebet kia tuh anak ini kunaon, ya, ya? Ya, mah tulung bari anak kuring kunaon. Cik biting telat ngegebi-gebi anak, mah. Tapi bekililah kalah kabuki heras, digobi-gobi goyang kabeh, tubuh biiting beki ya karik-keriknya. Masa Allah anakku naon atuh si memen teh, dikumahkan kumaneh mimin. Tatu ngasuh teh balang ngasuhin dulu, kunaon memikin lagi teh. Cik mak iot melongkanyi mimin muharita hari geun bakat kurewas jeng siun, si panon juuk melongka adina nuker dibugulung ku indungna, si danuges kenyawaan. Mimin kumahkan kumaneh teh si memen teh. Jadi kira buru-buru bila jawab. Kunaon si nenek kunaon? Iting nanya bari jeung teu weleh ceurik pipina baseuh ku Cipanon. Tapi nanaon, uimah teu nanaon. Lalabuh. Jawab nyimingin bari ngadeg-deg sieun katempuhan meureun. Beungeutna meuni tias ka donorok-tok siga nu kabulusan. Ulah sieun-sieun nyai da moal dikutuk mah hapun ini oge pok geus caritakeun. Kunaon mimi cina si nenek teh? Mah iot nanya deui lantaran panasaran. Hayang nyahok kana sabab musababna, sabab kajadian eta maka kaget ti kahati ku akal. Nya nya ni sok caritakeun ka emak geulis ulah sieun-sieun da moal dikutuk maha. Tah kunaon si nenek teh kunaon atuh? Bibitin nanya deui atuh ari diolok kitu mah. Hate mimin nerda teger repokna jawab. Mak, mimi nenek teh labuh tina korsi keur kukudaan terus ragrag sakitu mun tina mah. Hah? Tidak aku ragu tina korsi nepi kaki ini. Mama tuh percaya di kumahakan kumanya. Diting si gatuh sadar. Nanya dari bari molotot kan mimin anu bari ngadeg-deg. Anu ngadeg-deg mimin nasiun. Lalu di kumah, mana labu tina korsi? Di mimin beki pias banget nak sakujur awak basuh kuke sangti is mata khawatir. Kumah tuh temat agen sinya mentel. Ah, maut. Kumaha nya emak kuring tulungan. Diiting ngagugulung anakna digalentor di ciuman. Bari terus digebi-gebi deket dadana tetep. Si nenek mah cicing para mitra teu bisa nemalan da teu beunta-beunta acan sabab geus mah. Nah kumaha atuh iting kunaon atuh anak maneh teh cing? Kami ngilikan urang dikitu-kitu watir. Mah iot hayang silih terus mangku si nenek anu beuki heuras awakna. Ku diiting diceung-ceurikan mah iot nitenan awak si nenek. Jajan percaya lamun disebut maut mah tapi tetelah. Ketegja jantung nagis turin awak ngabuki gigi serta semua harilah koyang kami. Kumaha mana cagur beli anak kuring teh? Silaka iting beri maut si memen teh. Kami jadi hung nak kumaha hari ngurungan maut atuh. Yang kau bawa ongkong nak kamar atuhnya hari si kami. Beli teingat kanak kewajiban teingat ke anak. Mak iot jadi kukulutus tepuguh maka jen ingat kamang kami anugis dititah. Ini kumanehan anak. Maut, mak. Ribet iya nasib kuring teh, mak. Dada teling, amin anak, mak. Lalu jangan maut, tapi lihat ke dia anak ini. Diiti ngerebut di anak, nanti mak iot ditatangkep si ganti eri. Si nenek nubes maut di usapan tolong nak bari ditatangkep. Dia ada kerim kana dadana. Sing sabar iting, sing ering padiri. Ingat kanu kawasa, ulah kitu dulu. Dan menurut mana kita gedis tapi kena titis kulisnya. Akhirnya mama iot netelingan ke anaknya. Sangkan sadar dina narima dodonya. Tapi bitin itu nemalan kalah terus cerit ngebangunyi bari memangku layon si nenek. Hari ini minjeng adi-adina carolohok bengong. Dariuk meninga jajar. Nempokun ilung nanukur cerit bari nanangkut si nenek. Atau nempok itu mama iot dengan lenyap hatena. Nyeredet asa di sisi kuhinis. Watir ke anakna nunanangan lara tumara keur mah sedih mikiran nasib jeung salakina jeung kaayeuna katambah deui ditilar ku anak pok deui ngaralem
Mangus iting sing tegar hati, sing sabar sing tabekal. Ulah rek arawa subaha kami gemil sedih jeung nalangsa. Tapi teu kudu kamalinaan, da mana kitu geus takdir Gusti nu yang widi. Sing eling iting sing inget. Cenah bari ngusapan balikat anakna, ti panon mah iot beuki juu. Mama. Di iting terus nyusutan heula ti panon geus kitu nuluykeun deui ngomongna. Ngerolang di barung kujunguhna ti panon. Kuring malah yang sedih ditinggalkan laut nak sedih cepat asa dihulami tegubur ke angin betia jadina aku naon atau anak kuring desanya nak nangkan yang tadi tas dicarekan ku kuring tas dipolototan yang digebu nah ayo nabat ditinggalkan dina keadaan dia menyorek maut mua di kuku maha ku kuring emak sebab nyeri karasa makan hati ini sedih asa dijeletip tak itu emak nyeri kula lampahan sorangan kuring sorangan tadi tas dicarekan. Hari ayna bet jadi kieu. Ampun, mah. Kuru kumaha atuh kuring teh kuring tulungan, mah. Kitu cek diiting. Segeruk ceurikan nyerian. Anakna masih kan ditatangkeup atuh meninggal las mah ieu teh teu tega nempo anakna nu mangkita sedih. Tapi teu bisa nulungan ngan ukur mepelingan bari ngalelemu hatena. Para mitra kaum dang, harita para wargi sadaya ma iot tului nyarita deui. Kahargi kumage itingkeun bae sing ikhlas sing rido. Nu dicanak ku gunung kagunganana. Urang mah jalma teu boga kakuatan teu daya teu upaya sagarupa angin Allah nu ngaresakeun. Mana kitu ge si mementeh tapi kana poe ieu umurna. Kaen sing ikhlas sing rido anggur mah. Duakeun sangkan arwah budak nepi ka nu kanu kagunganana. Aya mah sing sawar sing tawakal urang dipake arwah subaha. Yung urang kurasa rasa kumaha mistina. Sabab watir ari di kitu-kitu wae mah. Kitu cek mah iot ayeuna mah manehna teu wani teu burung ngumarak si panon. Sabab tadi teh kasaksi jeung kadenge yen anakna keur nyarekan incu-incuna nu memang balangor. Jadi kaharti pisan mun biiting ngarasa sedih kingkin lantaran anakna. Nutas dicarekan maut ngadadak, tangtu asa diheulang ogeh. Nya mah, kumaha atuh da ayeuna mah geus kieu jadina. Tapi kuring teh bingung, kumaha atuh ari geus kieu. Iting rada leler hatena. Geus leuwih tenang iting keun bae marek bebeja kapala bae jeung Pak RT, kitu di kata tangga liana. Sabab ieu rayon teh kudu buru-buru dipudasara sakumaha mistina. Nah, atuh mah kuring mah ngiringan wae. Sok atuh budak ngawalerkeun di dieu, ulah di papangku wae. Tapi kayak urang ngampar heut asamak bisi engke kaburu loba batur. Cing barudak ka sisi heula, urang ngampar samak teu urang ngamparkeun heula asamakna. Cik mah iot beuri tuluy nangtung tuluy paramita. Nyokot samak di kamar saaya-aya sakurang-kurangna rek nginjeum ka tatangana. Mimimina hideung ngurus budak nu sejen kabeneran narurut deui. Ari keur aya kajadian kitu mah barudak teh cara meot di pojok. Meulong ka indungna nu keur ngagugulung si nenena nu geus mah. Dekung si Lila layon si Memen geus ngajepat dina samak, dirurub ku samping kebat. Di sing hareupan ku biiting nu geus jampe ceurikna. Nganari si panon mah teu weleh merebay da inget ka salakina. Malah bari nungguan layon teh ngupat sajeroning ati inget poe kakang Kamang Kami. Kamang Kami, nah kamana wae atuh akang teh ceuk keuring oge. Ulah sok luluasan, ulah nganteur ka keuheul mumar amara. Ayeuna aya kajadian kieu kumaha tanggung jawab akang. Nanti sedih namun ditinggalkeun maot ku anak nu sakieu keur cocol-cocolna. Kitu gerentesna di badi barengan. Kumurubutna si panon teu weleh juku. Sedang mah iot harita teh teu buru-buru turun ka buruan. Muruk ka Imah Mang Kami, Mang Umid anu pangdeukeutna. Tapi hanya kageus irit ka kebon terus ka Imah Mang Idi ngan aya pamajikanana bungkul. Iot bingungin gidi ka Imah Pak RT muka parangan deket. Tapi keur eueuh di Imah tungtung nama Iot kalayang koloyong sorangan. Rek minta turung ka tatangana. Edas kudu kumaha mun geus kieu ye bayah kieu. Keur meujeuhna laliar jelema hese mun minta turung. Tapi si Odo aya di Imah tawah henteu nyakeun rek ditiampu aing.
cek maiot ngomong sorangan, tului init ngajungjung ka imah Kang Odo. Waktosna se.